Selamat datang di episode 37. Selamat menyaksikan. Ayo, ayo. Ayo, dibalikin nih. Mana mau goreng tuh? Yok. Yok di dia. Atuh. Atuh yok. Ke rumah nih heula. Atuh yok, balikin tuh yok. Nah. Ini tuh balikin atuh di. Ah, Yok, biasa rumahnya. Ayo kurang di mayok. Lila. Awas tuh, awas tuh, awas tuh. Yok, balikin di. Atuh jak di. Yok, balikin atuh jak di. Yok, yok. Ayo tuh tuh buru tuh. Tuh buru kan tuh. Naon sih tuh? Tinggalin tuh. Balikin tuh yok. Ke heula. Balik. Balik goreng sih mah yok, balikin atuh dieukeun. Ih, atuh yok gimana Mas ya? Ke heula nginjem, nyawa teh nginjem, ke dibalikeun lamun nginjem. Mana mau goreng ngalikin orang. Alus mana belegug mainkeun mah. Iya. Ayo. Yok. Mana mah ieu balik urang balikeun. Atuh. Balikin atuh yok nih mana mah. Ya tuh gitu. Heueuh tuh kurang dibalikeun. Mana icing. Heueuh sok balikeun. Icing sih ya. Beneran. Tak, itu dibalikin kan? Wih. Sing gede burukan. Terus saya terus ageng. Neng, Nya mah. Wih heula atuh sakedap, mamah bade miwarang. Oh, mohon mah. Mar, Wati bade dipiwarang heula nya ku mamah. Nyantos atuh ieu balona kanggo Emar. Kanggo Emar. Mohon. Nuhun Wati. Nya. Dadah Emar. Nuhun atuh nya. Nya, dadah Emar. Sakedap nya Mas. Ayo kutik mah giat atuh. Kudu giat. Yok, balikin yok. Nah, Tuh. urang. Urang. Jagoan urang ieu mah ye. Tuh tuh dirinya tuh. Kela tuh kela. Balikeun saung deui. Tiba tiba tiba. Butut ah. Yok dia yok ke tanah yok. Nah, nu urang mana Terus. Urang teh mana mah teh goreng. Pak, tenang Atuh ya. yok ke dieukeun. Naon sih tuh? Ayo yok timpah yok bisi ngeureun manten yok, urang mah yok. Makan lagi goreng tuh. Tuh. Atuh tuh geus tuh tong barasea wae ayo kudu sok timpah. Wae urang. Naon urang menang wae mana mah teu bisaeun main Ayo tuh timpah eta urang. Urang panggana. Geus tuh urang arek ulin. Tuh kan eureun manten apa kalah. Tuh ah tuh bareng apa Mana wae ah. sih tinggal. Geus arek parasea mah. Mimitian Urang balik dulu lah. Ka mana ja? Urang balik dulu ah. Mana sih jadi si ojek balik? Mana mimitian nyokot panggal urang ayo lian. Nah, temen urang. Eh, Bikin atuh yok karunya. meuli we, loba duit terus. Meuli deui we. Bikin atuh yok karunya. Meuli deui we, duitna loba terus. Beli deui tuh. Kemana? Meuli deui. Mangacung. Gila tuh. Tos di mana? Terus main panggal. Ih. Alus ieu na aya. Eh, teh alus tuh tingali. Sama butut tingali ieu mun urang mah menikah herang. Alus ya. Mahal. Barahaan. Mahal pokoknya namanya. Di, Walina di mana? di si Mang Ajum. Walina. Bohong mar nu si entuy. Nah, geus nu urang. Hayu tuh meser. Arek meuli mana mar? Heeh. Ayo bareng tah jeung si entuy. Wah, Yuk, berat ya, Mas. Wih, si Wawan. Teh. Ih, baroga panggal euy. Eh, nya heueuh atuan boga. Halus kerang main lah. Nya heueuh. Mana ge boga geuning? Boga orang ge nyetet. Memang nyieunkeun si Aki. Cih, nang di si Aki, Bang? Sarua atuan. Orang ge nang di si Aki. Eh, jiga. Sarua euy. Si Oyok nu mana ge sarua Oyok? Tuh urang mah meuli di si mah Ajum. Heeh, alus. Duitnya. Nyabak tuh mah. Si entuy eta mah. Di hilian. Oh, di hilian lu. Aing cicing bae. Aing aja. Mah itu ulah kerang-kerung tuh. Kan narik meuli di tuh. Heuh tuh. Oh, meuli deui tuh geus bae eta mah beri. Tuh jeung si emak. Ayeuna bade ka marana? Sama Ajum. Sama Ajum. Enter si entuy meuli. Ayo, urang nganter milu. Make Eh, mana? rek meser dah. Itu si marga arek. Eh, ayo. Tuh urang uli. Aduh ya, satu. Lancar amat kalau. Duh, asa kok tegap kieu euy, ngopi-ngopi. Ah, kalem. Ngopi. Mang. Mangga, Mang. Kalau belum tuh ya. Mangga deui. Pan tadi menggas meuli panggal aing kemanakeun? Tuh udah bocah oyok, lagi soal mah goreng. Sia mah eleh ku awewe aing mah heran. Alus. Ieu baraha? 1000. Aduh, 1200. Itu juga anak genahan dah main panggal. Ayo teh Lah lega. Nah, itu Sekalian mah gua. Nah, tuh main panggal di ditu lah lega tuh. Main panggal. Sekalian makan. Yuk, Ayo tuh. Balik. Tah nu ieu ya. Tah, eta halus. 1200. Ngantos hayang nu ieu. Aduh, eta mana ya, wah? Ah ya. Oh, sok. Ieu baraya? 1000 tadi kan. 1000. Pakuan mah. Oh, kok aing di pakuan teh gampang. Oh, nya. Ngomong pisan bangus teh. Yuk, mah, Bro. Ada yang bro eta lah. Pas ya? Geuning pas ya. Tuh yang diulihan wae Bi mah. Ye lain hayang dileuwihan sugan teh ojak rek sakalian mayar hutang si Utep. Si Utep tadi nganjuk rokok. Nganjuk? Nganjuk rokok. Budak teh suani nganjuk rokok deui. Nu bener Bi ah ibu mah. Hanya ibi bohong rek naon bohong. Paling dititah ku si bapak eta mah. Nya anu mimitina mah dititah ku bapak ari nu kadua nama duka. Dengan dua batang, artosna teh 100, kurang 400. Bener Bi? Bener Bi. Ah, kurang majakeun ka si emak ah. Ah, biar aku nyokot rokok, biar aku budak teh wani ngarokok ah. Aduh kak, sugan teh dipiwarang ku ojak. Ih, naon urang mah teu ngarokok Bi. Urang mah can kanyahoan. Kurang majakeun ka si emak ah. Ah, nu bener teh Bibi ah. Bener ojak. Budak teh geus nganjuk, rokok di nu dianjukna. Geus sunut mah budak. Ayo. Matalina. Ayo anda wah. Tah, jeong tah. Hiji. Iya, iya. Iya, tah, Pak. Takut teh, teh, teh. Mana? Nu Umar mah nu panjang kan ieu lagi gede. Ya. Di dieu geus sih urang main. Dek mah. Main lah, ayo. Nya we main heula. Mending pakuan heula we wan. Pakuan heula. Heuh, ame ngeunaheun mencuk teh atuh. Nyang geus tuh ayo. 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 Pakuan heula. Heeh. Cobaan ge geus belu ieu mah. Tuh. Tah gitu. Lah ditu. Buru atuh. Ayo batuna. Kono mah maaf tuy, panggal aing mah anu ngelehkeun. Pakuan can aruh. Heeh, satu. Lah si Utep mah dititah nage ku emak titah meuli rokok keur bapak. Naon? Hei kumaha cek? Ai kitu kumaha teh dibere encis? Dibere keur meuli rokok satengah. Emang si bapak nganjuk? Henteu, dibere duit aku mah. Dibere duitnya nya? Nya. Tapi cek biela nganjuk dua berarti eta mah lain keur si bapak. Cenah Ah, rokok. eta mah euceuk meureunnan. Eh, Can pugu bener, can pugu bener. Bener, Mak. Nganjuk si Utep teh, Mak. Cek ojak mah ngarokok si Utep teh, Mak. Kalau kena teh. Mama teh percaya ka ojak teh. Tengok. Oh, Sok ojak. eta mah tanyakeun lah ka bapak. Bener teu? Kamu ah sieun ah ojak rek ulin deui mah. Mak, Rek ka mana enak? ulin deui minta itu mah. Teu aya mah teh duit teh geus ku si Utep kan. Eh, mah si Utep dibere duit ada ojak henteu ah. Tah, beres teh mah ya tah. Ya. Oh, Mas. Ih, Halus tah, lemokon aing mah lalat Orang mana, mencupna Mang? ge. Sia ieu belentu ya. Yang geus nya. Mar tuh aing pre beuteung ngawadang heula. Oh, sok. Ngongkoy sia dari dia. Awas padog sia. Moal. Oh, tuh. Paling udah aku ka imah sia bawa. Urang ke budak yuk. Kunaon emang? Bang, urang dicokot si Oyok malikeun. Umur di arek moal. Kemarin mah halus kan gede tuh. Heuh nya. Arek moal. Ah itu. Sir kutik gembrong aro. Saha nu kutik digembrong ku aro. Urang mah meunang. Menang. Anjir. Anu eta euy. Halus euy. Mar nu mar ieu nu gede. Mar. Hah? Mar bisa. Bisa. Mana sih? Mana? Halus. Oh, mana teh? Mana? Sok Tep. Ayo. Yang geus di ditu ngaturkeun. Tetepkeun antuy. Ah, bener. Terus ditipak ku saha? Budak. Ada sebab tuh tadi main pangkal teh awas. Belum mah aing sia. Tah eta timpa tuh timpa. Eh, mana karek datang tuh? Yo, urang ya. Tah. Betul. Tuh. Kumar, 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 kumar. Ayo mar timpa. Aduh, naon yuk? Astagfirullahaladzim, bubur budak lepur wae nih. Tapi mah da panggal kecil. Aing. Saha yeuh? Saha yeuh? Woi, panggal saha yeuh? Tuh. Woi, Cuy. woi, sakadi sia. Asep, kalau urang main panggal atuh jang. Ganggu wae budak teh deuh aing mah. Nyulikeun rapang kieu. Teuy. Tuh jang kasep amangna alaunan. Kita panggal Mang Aji teh panggal jawara yang nyaho mah. Panggal bringas. Kudu ngelehkeun salembur ieu mah. Emang. Alaunan maenna. Tuh aing we jadi geuleuh bareng hakan. Hampura nya mah. Heeh, balik ke anu mah. Urang dibuluhan sia. Nu naon? Mie. Mana tuh? Ribet tuh yang ada kejauhan tak mie tah tah. Bisa 100. Awas balik deui sia, Bang. Ya, Mang. Tuh, kan tingali panggal urang ieu tapak pakuna kot gede kieu jero di. Alah, sia. Geus panggal di wae. Babal teh. Naon di panggal teh jore-jore kieu. Kurang patut aing lain panggal aing ieu mah. Woi, panggal saya. Ayo sia. Panggal mana sia teh? Ayo sia. Panggal jore kurang patut kisah babal budak teh. Tah, geuninganan. Heuh, ka teh? Ayo sia. Kunaon? Balik ya. Ayo, naon? Odi, Ama diudag, ama diudag, diudag ku saha Mar? Moal mungkin mah teh nu ngudag. Beneran waktu itu diudag kumaha? Moal mungkin mah teh nu ngudag. Aya nu ngudag Mar. Emangna saha nu ngudag Mar? Emangna resepan pisan ya ka Mar? Resep pisan ka Mar teh. Emangna saha nu resep ka Mar? Hah? Burukeun we waktu. Aisyah naon di aing mah? Meser panggal, Mang. Nyaho, sok mana oksinya? Henteu. Teu teu kanyahoan ku aing sia. Mana duit sia? Henteu mah, henteu nyanak lah teh sama. Kumaha rek meuli panggal teu mau duit? Saur mama cenah. Naon? Piwarang nyandak heula cenah ka Mang Ajung. Oh, ngeunah. Oh, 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 oh. Ye. Naon ya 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 ya. Nyantos atuh ari teu meunang mah. Naon? Tukeran we sareng es cau. Da panggal Mang Ajung mah goreng ieu. Ayo ya ayo. Teh, ayo dikotokan sedihnya teh. Bener. Heeh, kan ayo dikotokan. Bodoh. Ya emang emang. Atuh, ini capek. Sempit ah. Teh, ya. Emang ini kurang lompatan. Di udah jurig naon sih? Jurig cenah. Berang-berang jurig Mang Ajung. Ah. Di udah ku Mang Ajung? Heeh. Nggak suka teh di udah ku jurig ah. Di udah ku Mang Ajung hungkul. Yang kitu urang mah lompat ah. Amin. Ah, yang soalnya kebalik ah. Naon? Tuh jadi pegat cenah urang. Nah. Si Aru tuh dagi tadi cenah aya naon buru gawat-gawat. Aya sugan teh aya jurig ah. Ah, makanya tuh boga duit. Mending. Huh. Cepet ngapi Aru ah, urang capek Ru. Ah, capek. Ah turun bukan Ru, ah, mana tuh dagi tadi gara-gara lu lompatan ah, darurat-darurat naon ah. Teh dikotokan os. Oh, waduh. Emang. Emang mana tuh sieun gitu ya? Yang itu lah tibang Mang Ajung, naon sih Mang Ajung? Tibang malotot hungkul, palototan deui Mang Ajung mah. Tadi tuh ngarasakeun sih nya. Kira urang sieun ku Mang Ajung. Molotot. Si matana teh keluar. Emang kunaon atuh Mang Ajung makin gunat mararaneh coba. Si Wawan. Naon deh si Wawan. Panggal asup ke dapur. Dapur mana? Dapur Mang Ajung. Atau tibang cokot? Tibang wae si ieu mah si. Pasti ya. Eta urang main panggal deui ah sebenarnya. Tuh, urang mah panggalna geus dipakuan balik heula teh. Urang ge tuh. Tuh. Mang Ajung pakuan meuli deui urang atuh alus. Timbah kurang nemanin Mang Ajung urang. Ku si Bah Omo. Aing mah menang deui urang mah urang dipakuan. Ayo. Eta urang main panggal deui ah. Dinya lega jiga nu. Ayo. Ayo main panggal deui ah. Balikan deui teu mimiti ah. Ayo ah. Saya main panggalna bisa terang. Si putik bambu aro saha nu kutik ditimpa ku aro. Mana kutik Rul? Ayo. Ah, urang aja lah euy. Timpa situ. Turun. Ayo turun, kutik mah kudu giat, Rul. Oh, ah turun. Alus ieu main meuli di Mang Ajung, tarik. Eh, Rul, kutik mah kudu giat, Rul. Hah, aing mah kutik teh teu giat euy. Ah turun. Kudu nyubuh, Rul, kutik mah, Rul. Siap-siap. Ya. Oh, Mainan tuh bisa. Euy. Bah Omo. Oh, buru. Sarua. Turun. Ayo turun. Ayo, ayo. Ayo. Timpa ayo. Timpa ayo. Waduh, mampu. Pecak. Ah, awas yok. Nah, benang yok. Ayo tutuy. Ayo tutuy. Awas, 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 yok, awas, yok, kita lu sintuy, awas, awas, tong ngalangan. Ayo Jak, atuh Jak. Awas, tuy. Ngabung sintuy euy. Oh, Jak mah. Rusak. Si Endi mah. Panggal urang mah gede tuy. Awas sajak dibalas kurang Oh Jak. mah, urang raja Ayo oge tuh, tuy. tuh. Atuh Rul. Wah, emang ikutingnya tergiat ah. Hai tuh penting man. Nah. Ayo. Ayo, ayo. Ayo tah. Ayo tah. Ah, semplak, semplak. Semplak. Ah. Awas, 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 awas. Siap. Ah. Tadi sojak mah Alah, alah, alah. Ah, muter kene ya, puter kene jak. Mangga urang teraskeun ngaosna urang ngeunaan kana bab aosan ayat kursi nya. Ayat kursi salah sawios dina Al-Qur'an dina surat Al-Baqarah. Tak kurang perlu dibaca nya. Bade enjingna, bade wengina, bade subuhna nya iraha wae urang kedah nyeurkeun maos ayat kursi. Boh, sieun ku bangsa makhluk gaib, makhluk nyata nyatana urang manusia nya. Tak ku ngadawamkeun maca ayat kursi mah bakal ilang, bakal leungit nya. Nah, malu ngadeukeutan jin, setan, jurig, marakayangan, moal Mang Ajum. Hah? Majum. Majum ge moal mal daekeun, mal beukieun, Majum ge nya. Heeh. Nyata ayat kursi teh anu unggelna teh ke bakal dites ku Pak Fuad saha anu tiasa maca ayat kursi nya. Sok saha Ojak tiasa maca ayat kursi. Ayo. Tuy. Ya. Awan. Sa? Tuy, Pak, antuy, antuy. Tuy, ayo, tuy kan pinter. Ayo, sok. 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 Eh, Pak. Hah? Kedap, Pak. Gaya naon, Wan? Bade nyandak heula kaca. Nah, kenaon kaca? Kangge maca ayat kursi. Ayat kursi nya maca ayat kursi kudu make kaca nya. Coba sok. Nah. Tah tuy, baca tuy. Sok baca cenah. Baca bari nempo kaca cenah. Baca teh. Bener teh, sok cek Pak Ustaz. Sok. Sok cekelan ku Wawan. Sok baca teh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha. Moal tuh, tenang tuh, tenang. Moal. Baca baca baca. Henteu, henteu, henteu. Ayo lanjutkeun moal tuh. Allah. Ayo tempo buru. Wanikeun tuh. Tersilanya segitu heula. Pokoknya mah sampai jumpa di episode berikutnya.